Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samiil 'aliim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim wa ba'du. Saterusna ayana nerangkeun sifat naon? Sifat anu wajib di Allah nomor 13 nyaeta sifat kalam. Naon artina atawa maknana sifat kalam Allah teh nyaeta zat Allah anu ngandika. Artina kalam teh anu ngadawuh atawa anu ngandika. Mustahil Allah piru atawa bego. Dalilna dawuhan Allah di Al-Qur'an wa kallamallahu Musa taklima. Dalilnya wa kallamallahu sareng parantos ngandika Allah Subhanahu wa taala Musa ka Nabi Musa takliman kalawan dawuhan anu sampurna. Bulu katalar teh. Wa kallamallahu Musa taklima sareng parantos ngandika Allah ka Nabi Musa kalawan dawuhan anu sampurna. Jadi bahasana ge dawuhan anu sampurna. Ucapan anu sampurna, kalamna anu sampurna, tong disamikeun kalamna Allah jeung kalamna makhluk, terutama kalamna manusia. Memang sakabeh makhluk anu maujud bisa nyarita. Kadedi jang urang disebut makhluk anu bisa nyarita teh bangsa jelema hungkul. Jelema geus pugu bisa nyarita, sato geus pugu bisa nyarita, setan, jin, malaikat. Ada tatangkalan ngomong teu? Ngomong. Gunung ngomong teu? Cai ngomong teu? Nah, itulah makhluk tong disarwakeun. Komo kalam Allah mah teh sarua jeung kalamna makhluk-makhluk Allah. Komo pisan disarwakeun jeung omongan manusia. Ari urang mah nyahoana ngomong makhluk teh akibat ku suara. Aya suara, aya getaran, aya rasa. Geus pernah ngadenge gunung ngomong? Tuh, urang kan teh. Geus pernah nyaho teko ngomong? Pulpen nyarita nyaho. Tuh, eta teh ngaromong. Ngaromong. Tah nu mata kitu tong disarwakeun. Tong disarwakeun ngadawuhna Allah sabab kalamna Allah mah henteu suara, henteu berhuruf, teu aya huruf. Ari manusia, sato, jin, setan, malaikat aya kadang-kadang berhuruf. Lamun malaikat ngadohir sapertos Jibril mungkin aya. Lamun teh assalamu alaikum, assalam aya suara, aya huruf. Makhluk Allah mantu. Seperti kumaha lah sebagai tolak ukur bahwa kalam Allah henteu bersuara, henteu berhuruf sebagai tolak ukur seperti kertegna manusia. Ngomongna dina jero hate. Teu aya suara, teu aya huruf. Gitulah. Ngan Allah mah lain seperti kitu. Sabab mahutiro bibalika fallahu bihilafi dalik. Naon bayangan kareta diperkirakeun ceuk urang teh Allah teh nyaritana kieu kitu henteu kitu. Teu saperti diucapkeun, teu bersuara, teu seperti dikeretegkeun. Hanyalah Allah yang tahu dengan datnya sendiri eta kalamna Allah Subhanahu wa taala. Terus kumaha carana hakukeunana? Carana hakukeunana menyatakeunana urang sebagai hamba Allah kana sifat kalamna Allah nyata patut pikeun urang anu iman kudu ngalobakeun zikrullah. Kudu ngalobakeun dikir ka Allah Subhanahu wa taala sabab dikir teh adalah nyata ngalobakeun kalam. Ngalobakeun ucapan. Tapi ucapan anak memuji Allah.
Sabab Allah mah anu mah agung teh, mah gagah teh, mah ajiz teh, mah beunghar teh, mah uninga teh, mah ngadang teh dan sebagainya. Tah ditahakukeun ku urang di mana-mana lamun urang geus ngayakinkeun kana asma Allah, sifat Allah al-kalam terutama sadayana tina mimiti wujud bahwa eta teh kakawasan Allah pastilah digerakkeun ku anggota tubuh ditahakukeun daek zikrullah. Eling ka Allah, dikir ka Allah dalam artian secara luasna dikir lain sebagai ucapan saja dikir teh. Setiap menjalankan perintah Allah etalah dikir. Eling teh ya, ngan sakadar ceuk lugot mah ngaran dikir teh eling. Asalna urang teh poho tuluy inget eta dikir. Secara lugot, tapi dikirna ka Allah, elingna ka Allah anu berhubunganana jeung anu kataklif tina hitob-hitob nu kamari teh ya. Anu 10 ngajalankeun, nu wajibna dijalankeun, anu sunatna dijalankeun, anu utamana eta nya jang urang-urang malah anu wenang jeung anu makruh, ulah anu syubhat jeung nu haramna malah gitu. Salat eta teh dikir ka Allah, ngaji dikir ka Allah, puasa termasuk dikir ka Allah, eling teh. Sodako, silaturahim, KB, eta disebut zikrullah. Tah, sagala pagawean-pagawean eta intina ngajalankeun perintah Allah, intisarul awamillah wajtinabun nawahi, masuk ieu jalma disebut jalma anu eling. Di mana-mana disebut jalma anu eling, dalam artian berarti eta akalna jalma teh berfungsi. Ya. Jalma anu eling, anu bener berarti akalna normal. Kaharti teh. Di mana-mana lamun jalma waktu salat henteu salat, waktu dikir henteu dikir, waktu puasa henteu puasa, waktu ngaji henteu ngaji, berarti eta jalma teh otakna akalna teh henteu eling. Dalam artian lamun jalma akalna teh eling disebut jalma naon? Edan, jalma gelo. Gelo eta jalma disebutna, edan eta jalma disebutna, burung eta jalma disebutna. Dalam ditunjuk sia teh kehed jalma edan, lamun jalma tara daek ngaji, jalma tara daek salat, nyerieun hate, masih dipaseaeun, ngan cek Allah mah sia anu edan. Sia teh gelo, ngan teu sadar. Ngan ieu mah jang telak ukur jang urang bisi hayang nyaho disebut jalma edan jeung jalma anu bener, tingali realitana kanyahoan. Tara salat, tara puasa, tara ngaji, tara amal ma'ruf nahi munkar. Nah, eta teh jelema nu sarua di pasar anu sok sisirian. Ilanglah akalna. Nah, make ilang akalna, meujeuh teu inget kana parentah Allah, teu dikir teh ka Allah. Nah, make teu dikir, teu ngaji sia sifat 20 kehed. Teu ngaji kitab tauhid, moal paham. Tah pentingna aya kitab tauhid teh ngajang ngayakinkeun timbul haop jeung roja disebut jelema eling, jelema dikir, sababna urang boga otak, otakna normal. Kudu daek kitu ke di mana-mana urang lamun tara daek salat kudu sadar disebut jelema edan, manual. Jelema mah sadar nepi ka dinya. Tah carana hakukeunna kitu. Terus ayeuna di masalah sifat kalam. Kalamna Allah ta ieu teh mustahil naon mustahil. Mustahil Allah pireu teh nya, pireu. Kalam Allah Allah anu ngadawuh, anu ngandika, mustahil Allah pireu. Pireu dalilna wa kallama Allah Musa taklima. Ari sifat kalam eta seueur. Sehingga istilah ulama dina cara penafsiranana kalam teh nepi ka aya 7 madhab. Malah ilmu aqaid atau ilmu tauhid sok disebut we di ngaranan ilmu kalam. Ilmu tauhid, ilmu aqaidul iman teh saur sapalina ulama teh ieu teh disebut ilmu kalam. Aya nu ngamanan kitu. Naon sabab seueur dina ikhtilaf ulama dina masalah sifat kalam. Ari secara umum disebut kalam teh nyarita, ngomong, ngadawuh. Ari kalamna di dieu aya disebut kalam aya 2. Ari kalam aya 2 rupa.
kahiji disebut kalamun qadimun. Sabab kalamna Allah mah disebut kalamun qadimun, kalamna kalam anu qadim. Tah dina kalam qadim aya dua rupa. Kahiji disebut kalamun nafsi. Kadua kalamul labdi. Berarti kahiji kalamun nafsi, kadua kalamul labdi. Tah ieu teh disebut kalamullah teh hanya kalam Allah ya. Sebab kalam Allah kalam qadim. Anu qadim dibagi dua, aya kalamun nafsi, aya kalamul labdi. Naon anu disebut kalamun nafsi nyaeta sifatun qadimatun qaimatun bidatihi ta'ala. Kabrik teh. Sifatun qadimatun qaimatun bidatihi ta'ala. Laisat bisawatin wala biharfin munanazzahun anit taqaddumi wa ta'akhuri. Amun singkatna mah kitu lah. Sifatun qadimatun qaimatun bidati ta'ala laisat bisawatin wala biharfin. Kitu bisa. Tadi sebut kalam Allah kalamun nafsi ngarana. Sabab bisi disarupakeun kalam Allah teh seperti kalamna manusia. Ari kalam jelema mah makhluk lain kalam qadim, kalam hadis. Ai hadis mah anyar, ari qadim mah ti heula. Qadim mah ti zaman beh dituna Allah lah eta mah dengan sendirina disebut kalamun nafsi. Sifat anu qadim disebut kalam nafsu teh sifatun qadimatun, sifat anu qadim anu tetep dina zat Allah. Ta sifatun qadimatun sifat anu qadim anu tetep dina zat Allah. Henteu aya suaraan, henteu aya aksaraan, henteu kapiheulaan, henteu kapandeurian. Barina teu bisa dierab. Teu bisa dierab dina masalah seperti ilmu tasrif. Lamun kalam jelema mah qoma yaqumu kum. Tah bisa ditasrif. Ari kalamun Allah mah teu bisa sabab kalam qadimna bagian kalamun nafsi dawuhan Allah. Eta sifat anu qadim teh dawuhan Allah anu tetep dina zatna bisa. Anu henteu aya suara, henteu aya aksara, henteu kapiheulaan, henteu kapandeurian. Jadi tong disarupakeun, tong dipikiran sabab ieu mah bahasa otak atuh kumaha teu kaharti. Nyata sebagai tolak ukur keur teu hate kan urang teu kaharti. Tak keur teu hate teh omongan hate teh aya suara, teh aya huruf, tapi ngomongnya tak kitu sebagai tapi Allah hayu kitu deui gitu. Kaduana aya anu disebut kalam qadim teh bagian kalamul labdi. Ari kalam labdi nyaeta naon? Anu duhiriyah ayeuna katarima kurang. Al-labdu al-munazzalu ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Al-mutahadda bi aqsari syuratin minhu. Al-labdu al-munazzalu ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Sakitu we lah. Tayeu anu berhubunganana jeung Al-Qur'anul Karim. Lapad artina lapad-lapad anu dilungsurkeun ti Lauhil Mahfuz ka Baitul Izzah anu aya di langit dunia. Terus dilungsurkeun ku malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi dina salami nampi wahyu nyata buktina Al-Qur'anul Karim. Ta ieu Al-Qur'anul Karim teh disebut kalamullah, kalam qadim, qadimna bagian kalamul labdi anu tertulis, bukan berarti kalam Allah teh seperti anu aya dina Al-Qur'an, sabab Al-Qur'an mah kalam Allah na teh mah berhuruf. Aya alif, aya ba, aya ta, aya sa, huruf hijaiyah.
kumaha mimitina kieu ieu teh pangna jadi tulisan Al-Qur'an pan ari hakikat mah tetep kalam Allah teh kalam qadim teh kalam nafsi pan Allah mah ngadauh ka makhlukna tanpa suara tanpa huruf. Nah menang jadi Al-Qur'an anyar tah mah kalam nabi dieu mah berhurufanana kieu ngan ulah cekcok kanu sejen ieu mah keur ngaji. Bisi disebut ieu Al-Qur'an teh hadis. Kalam Al-Qur'an teh kalamullah anu aya Al-Qur'an bisa disebut anyar. Padahal qadim, pan ieu masuk kana qadim, qadimna qadim nafsi, qadimna aya qadim lafdi. Nah, ngain keur ngaji ieu mah. Sabab aya akidah-akidah falasifah Al-Qur'an teh lain kalamullah anu qadim anyar hadis dan ninggalina neuna aksara. Tah, ieu mah keur ngaji. Jadi kieu samangsa Allah ngawahyukeun marentah ka kolam jeung mahfud. Lawah jeung mahfud pan ari kolam teh pena, ari mah lawah teh bor aya gede leuwih 2 kalieun alam dunia. Samangsa Allah marentah ka kolam. Tek nulislah dengan sendiri eta si kolam di lawah di papan. Atas perintah Allah. Teu aya suara. Allah ngadawuh ka kolam cugan ceuk Allah, hei pena tulis ku maneh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Teu. Sebab tanpa suara, tanpa huruf, hanyalah Allah yang tahu. Jadi geus hideung sorangan eta kersana Allah. Ujug-ujug nulis we si kolam teh tah menang eta. Menang si lawah, menang si kolam jeung si lawah tertulislah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayalah huruf. Eta mah menang kolam. Tetep hakikatna mah Allah gitu. Ngan ame kaharti ka dieu. Geus sampurna we eta anu disebut sa Al-Qur'anul Karim kabeh geus aya baheula di Lauhil Mahfuz mimiti teh bismillah Al-Fatihah nepi ka ilahina kitu terbentukna Al-Qur'an ayeuna di alam dunia pas seperti tertulisna nulisna kolam Lauhil Mahfuz kitu tersusunanana. Nah pas datangna eta mah berdasarkan riwayat eta mah diturunkeun nama tah geus sampurna tep di mana waktu haitang geus beres ku Allah disimpen eta kalam eta Al-Qur'an anu qadim teh kalamullah disimpen di Baitul Izzah dilungsurkeun ti Lauh Mahfuz disimpen ka tempat aya Baitul Izzah ngaranna disebut Baitul Izzah teh aya di langit dunia iraha tanggal 17 Ramadan baheula gitu. Samangsa Kangjeng Rasulullah itu can lahir Rasul waktu harita. Geus tertulis aya disebut teh Al-Qur'anul Karim. Tah eta kalam menang nulis lao menang kolam dina lao disebut teh kalam madlul anu ngajadikeun kalam dal ayeuna. Madlul anu di ditu anu ngajadikeun pusat dalil tuduhanana ieu dal buktina anyar menang sahabat nulisna gitu. Sia lieur ieu. Ieu teh geus pokona mah kitu diasupkeun cimpan geus we. Tah samangsa bersamaan waktu harita ieu kalam Al-Qur'an teh disimpen di Baitul Izzah. Nah, didinya waktu dina ke tanggal 17 Ramadan teh pas maleman ayeuna ureunang baheula teh kitu mulailah ku Allah didinya diputuskeun hukum-hukum Allah anu sakumaha tertulis dina Al-Qur'anul Karim. Kabeh tah jujna ayatna tertulis di dinya. Tah terus geus beres sampurna di dinya hukum-hukum ku Allah geus dipisahkeun sekian beh dieuna we anya tek dirungsurkeun we ku malaikat Jibril ku Jibril ka Rasul teh dengan secara berangsur-angsur diacak. Teu tersusun tangku Rasul sawaktosna beres disusunkeun deui sapertos tertulisna nu aya di Baitul Izzah. Itunya eta sakumaha sadayana nya anu tersusun seperti ayeuna sabaraha juj aya 30 juj teh gitu. Terus aya sabaraha di suratna aya 114 surat terus aya
ayatna 6.000, 600, ayat asalna kieu termasuk ayana syuhub-syuhub Ibrahim, Nabi Ibrahim. Jadi lembaran-lembaran kalam-kalamullah anu teu sapertos Al-Qur'anul Karim unzilat lailata awali sahri Ramadan. Upami syuhub Kangjeng Nabi Ibrahim dilungsurkeunana zaman baheula teh kaping hiji bulan Ramadan. Syuhub Kangjeng Nabi Ibrahim. Terus sabada syuhub Nabi Ibrahim terus wa Taurat lisit layalin min Ramadan ba'da sab'imi'ati amin min syuhbi Ibrahim alaihissalam. Samangsana beres eta kurun Nabi Ibrahim teras eta kitab-kitab Taurat dilungsurkeunana zaman baheula tanggal genep Ramadan dalam kurung waktu sabada 700 tahun dilungsurkeunana syuhub Nabi Ibrahim. Selama eta teh pertama Nabi Ibrahim syuhub Nabi Ibrahim ke tanggal hiji Ramadan baheula. Mangsa lewat geus 700 tahun kemudian tanggal genep Ramadan nya Allah ngalungsurkeun kitab Taurat. Nyimpen kitab Taurat di Baitul Izzah teh anu bakalan kena dilungsurkeun ka saha? Ka Nabi Musa. Itu terus Jabur, kitab Jabur. Pan kitab teh 4 ya. Kitab Jabur mah dilungsurkeunana sabada kitab Taurat dilungsurkeun 500 tahun kemudian lungsurlah kitab Jabur. Kitab Jabur anu intina bakal dilungsurkeun ka saha? Ka Nabi Daud. Saparutosna kitu beres selama 1200 tahun Allah ngalungsurkeun kitab Injil anu kena bakal dilungsurkeun ka saha? Ka Nabi Isa. Tanggal sabaraha? Tanggal 18 Ramadan. Karena itu hari Nabi Ibrahim tanggal hiji, syuhub Nabi Ibrahim hari Taurat mah tanggal genep Ramadan, hari Jabur mah tanggal 12 Ramadan, hari Injil mah tanggal 18 Ramadan. Tah sabada tina eta tidinya selama genep 120 tahun diturunkeunlah disimpen kitab Al-Qur'anul Karim anu bakal dilungsurkeunana ka Kangjeng Rasul. Ikhtilaf ulama cek sariwayat tanggal 27 Ramadan. Dilungsurkeunana cek sakawa deui mah tanggal 17 Ramadan. Eta silsilah riwayat Al-Qur'anul Karim kalam-kalamullah eta anu wajib kurang diketahui sabaraha? 4 ya. Silakan berapa di Injil ka Al-Qur'an? Di Injil Al-Qur'an 620 tahun. Sabada beres Injil diturunkeun kurun 620 tahun nemehlah Allah nurunkeun Al-Qur'anul Karim anu tertulis aya di Lauhil Mahfuz disimpen di Baitul Izzah. Jadi lalakona pokona mah lalakona ge gitu. Asar riwayat-riwayatna teh gitu. Tah rangke tina Al-Qur'an, tina Injil, Jabur, Taurat jeung anu sejena termasuk syuhub-syuhub tadi dikumpulkeun jadilah dina Al-Qur'anul Karim. Jadi disampurnakeun Al-Qur'anul Karim kabeh aya di dinya gitu. Jadi gemlengan-gemlenganana eta sabaraha? Aya 30 juz teh. Ayana termasuk syuhub para nabi baheula. Aya ngagaduhan syuhub nu pertama diturunkeun syuhub teh kapan ka Nabi Adam teh ya? Ka Nabi Adam teras Nabi Sis. Sabaraha syuhub ka Nabi Adam aya 10 syuhub. Terus 50 syuhub ka Nabi Sis, 30 syuhub ka Nabi Idris, 20 syuhub ka Nabi Ibrahim. Tadi teh 20 syuhub teh Nabi Ibrahim teh. Teras 10 syuhub ka Nabi Musa sate acan kitab Taurat. Teras hiji kitab ka Nabi Musa jadi sakitab disampurnakeun. Hiji kitab Jabur ka Nabi Daud, kitab Injil ka Nabi Isa, kitab Al-Qur'an kajungjunan urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taya teh jadi disebutna kalam dal, sawarena tina kalam madlul anu tertulis di Lauhul Mahfuz, anu masuk kana kalam qadim, anu bagian kalamun nafsi tina kalamul lafzi. Jadi we Al-Qur'anul Karim anu bakal jadi ibadah lamun dibacana. Tah, dina anu tadi jumlahan 30 juz. Tina 30 juz aya dibagi di aya 114 surat. Terus ayatna aya 6.660 ayat. Eta jumlahan huruf-huruf Al-Qur'anul Karim ti mimiti naon mimitina teh? Ba nya bismillahirrahmanirrahim mimiti ba tungtungna naon? Sin minal jinnati wan nas. Tah, berarti aya sabaraha huruf? Al-Qur'anul Karim hurufna aya 1.027.000 huruf. Allah Karim. Tatina 1.027.000 huruf teh ieu dina Al-Qur'an mengandung ilmu anu aya anu nerangkeun dina Al-Qur'an sadayana aya 77.450 ilmu. Oh, ilmu anu aya di Al-Qur'an sabaraha? Bisa nanyakeun tulis atuh 77.450 ilmu. Pan ari urang mah nyaho teh juz surat jeung ayat. Ari juz berarti 30 juz. Amun surat 114 surat. Amun ayat 6.660 genep. Nah, tanya hurufna sabaraha? Hese. 1.027.000 huruf. Terus anu ngandung dina Al-Qur'an sabaraha? 77.450 ilmu. Kalimat nu aya dina Al-Qur'an sabaraha? 77.834 kalimat. 34 kalimat. Nah, jadi orang namahan nama teh nyaho jeung surat jeung ayat saja. Kalimat aya di Al-Qur'an 77.834 kalimat. Ilmu aya di Al-Qur'an 77.450 ilmu. Hurufna Al-Qur'an kabehanana aya 1.027.000 huruf. Ayatna dina Al-Qur'an aya 6.660 ayat. Tah, tina anu 6.660 ayat dibagilah jadi hukum. Jadi hukum jang saha jang ka urang sebagai umat Rasul dipecahkeun 1000 masalah nerangkeun amal ma'ruf. 1000 ayat nu aya dina Al-Qur'an nerangkeun maratelakeun amal ma'ruf. 1000 ayat deui nerangkeun nahi munkar. 1000 ayat deui nerangkeun masalah perjanjian. 1000 ayat deui nerangkeun masalah ancaman siksaan. 1000 ayat deui nerangkeun masalah kisah-kisah riwayat para nabi. Aya dina Al-Qur'an kisah-kisah riwayat aya 1000 kisah. 1000 deui nerangkeun masalah contoh-contoh pitutur mau idoh 500 ayat nerangkeun masalah haram jeung halal. 100 ayat nerangkeun masalah hukum anu ngabatalkeun. 60 nerangkeun masalah doa, istighfar jeung zikir. Jumlah kabeh 6.660 ayat. Kata teh 1000 ayat martelakeun amal ma'ruf. 1000 ayat nerangkeun nahi munkar. 1000 ayat nerangkeun perjanjian. 1000 ayat nerangkeun ancaman. 1000 ayat nerangkeun kisah-kisah. 1000 ayat nerangkeun contoh-contoh atanapi mau idoh pitutur.
500 ayat nerangkeun masalah haram jeung halal. 100 ayat nerangkeun masalah anu ngabatalkeun. Pan aya hukum teh pan pembatalan teh. 60 ayat deui nerangkeun masalah doa-doa, zikir, istighfar. Itu tah nya. Eta jumlahan gemblengan aya dina Al-Qur'an tersusunlah jadi 6.000, 600, 60 ayat. Eta disebut ieu Al-Qur'an teh kalamullah. Kalamullah nyaeta bagian tina kalam qadim anu tertulis kalamul labdi, kalam anu tertulis anu dilungsurkeun ka Kangjeng Nabi ku malaikat Jibril alaihissalam. Terus ayeuna kumaha menang jadi ngaran Al-Qur'an. Saya jadi kulantaran nerangkeun sifat kalamullah, sifat anu diwajib Allah teh kalamna Allah berhubungan jeung Al-Qur'an. Kulantaran kitu atuh kudu urang nyaho sejarah sedikit banyaknya tentang Al-Qur'an. Ya, asbabun nuzulna. Orang geus nyaho jadi diturunkeunana Al-Qur'anul Karim teh ka Baitul Izzah kaping 17 Ramadan atanapi kaping 27 Ramadan tangkin diturunkeun deui ka Rasul anu pertama ke aya wahyu teh tanggal 17 Ramadan. Mimitina kieu heula mimitina di mana menang jadi ngaran Al-Qur'anul Karim da baheula mah suhuf. Jadi dina lapad Al-Qur'an hartina Al-Qur'an teh bacaan. Dicokot tina lapad qoro'a. Jadi lapad Al-Qur'an teh cek santri mah jadi masdar tina isim maf'ul. Nyata naon isim maf'ulna makro. Lapad Qur'an dicandak tina surat Al-Qiyamah. Aya tina surat Al-Qiyamah. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tah aya we wa qur'ana dicokotlah disebut teh Al-Qur'an. Da aya zaman baheula mah nyata kalamullah teh, kalamun nafsi kalamul qadim teh anu bagian labih teh. Jadi aya dina bahasa teh pan aya Al-Qur'an, aya Alkitab, aya Al-Furqan, aya Ad-Dzikra. Eta teh kalamun nafsi tadi teh kalamullah teh an tertulis teh aya Al-Qur'an nya tadi canak tina surat Al-Qiyamah tadi teh inna alaina jam'ahu wa qur'ana disebut we Al-Qur'an. Hiji deui faida qara'nahu fattabi' qur'ana. Jadi we Al-Qur'an. Aya deui disebut Alkitab. Disebut kitabullah dicanak tina surat Al-Baqarah alif lam mim dzalikal kitabu kitab la raiba fi hudal lil muttaqin sareng dina surat As-Sajdah alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Jadi we Alkitab aya deui disebut Al-Furqan. Ari Al-Furqan teh nyaeta artina anu misakeun hak jeung batal. Di mana dicanakna ieu ngaran Al-Furqan dina surat Al-Furqan aya Tabarakallazi nazzalal furqana ala amdihi layakuna lil alamin nazira. Jadi we Al-Furqan. Aya deui kalamun teh anu disebut Az-Dzikra. Hakna Az-Dzikra teh peringatan dicanak tina surat Al-Hijr. Al-Hijr teh inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Didinya aya Az-Dzikra, Az-Dzikra Al-Qur'an teh disebutna Al-Furqan teh Al-Qur'an teh, Alkitab teh Al-Qur'an teh. Terus aya dina surat An-Nahl wa anzalna ilaika dzikra litubayyana linnas. Surat An-Nahl. Bahkan saur Imam Suyuti mah ngaran Al-Qur'an teh salian tina Alkitab, tina Al-Furqan, tina Az-Dzikra aya anu disebut Al-Mubin. Aya Al-Mubin, aya Al-Karim, aya Al-Kalam, aya An-Nur. Al-Qur'an teh nami-nami kitab-kitab Allah teh salian tina Al-Qur'an seueur. Aya Alkitab, aya Al-Furqan, aya Az-Dzikra, aya Al-Mubin, Al-Karim, Al-Kalam, An-Nur. Kitunya.
Matak bahasa teh mah kumaha bae ngan anu masyhur Al-Qur'an gitu tah. Tah ieu Al-Qur'an anu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala secara berangsur-angsur melalui malaikat Jibril teh selama ieu kesempurnaan Al-Qur'anul Karim teh kulantaran berangsur teu disakalikeun. Jumlah selama 22 tahun, 2 bulan, 22 poe. Gitu dah. Jadi plus 23 tahun beres Al-Qur'an dilungsurkeun secara berangsur-angsur anu diacak. Akhirna ku Rasul disampurnakeun. 13 tahun ieu Al-Qur'an diturunkeun di Mekah. Selama Rasul 13 tahun di Mekah, ya Al-Qur'an lungsur. Mata disebut surat Al-Makkiyah. Disebut surat Al-Makkiyah. Teh dilungsurkeun Al-Qur'an di kota Mekah. Tah ieu teh sisieuna surat-surat anu palorondok. Mata aya dinanya diturunkeun di Mekah Al-Makkiyah. 10 tahun Al-Qur'an diturunkeun di Madinah. Surat teh teh sok pararanyang. Naon hikmahna ya Al-Qur'an diturunkeun secara berangsur? Hiji supaya gampang dipahamna, supaya hafal kana bacaanana. Hikmahna eta. Kaduana diturunkeun sesuai jeung kajadian-kajadian dina eta waktu. Terus masyhur kurang, mana wahyu anu pertama dilungsurkeun ku Allah tina Al-Qur'an. Urang geus kamasyhur surat naon teh? Surat Iqra tigasa Al-Alaq ti ayat 1 sampai ke ayat 5. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Tah etanya surat kahiji iraha eta waktuna tanggal 17 Ramadan. Malaman 17 Ramadan. Ieu wahyu pertama anu dilungsurkeun ku Allah melalui malaikat Jibril anu kengeng nyanak tina Baitul Izzah teh ya disangakeun ka Rasul surat Al-Iqra. Al-Alaq teh ya Al-Alaq. Tanggal malaman 17 Ramadan nu baheula pas ayeuna 17 ya. Bertepatan Masehina tanggal genep Agustus. Cik sakawal tanggal genep bulan Juli tahun 610 Masehi. Dina tahun nama untuk ikhtilaf. Jadi tahun 610 Masehi diturunkeun encan aya Hijriah. Encan aya Hijriah teh kan Rasul hijrah ka Madinah. Kan ieu mah pertama kan di Mekah di Guha Hiro teh disebut teh Al-Alaq teh suratna surat Makkiyah. Masehina bertepatan tanggal genap bulan Agustus atau tanggal genap bulan Juli. Tah, pertama ieu surat Al-Alaq. Dina sabada 2 tahun setengah. Tah, sumping we wahyu anu kadua. Eta bertepatan diangkatna ieu nabi janten Rasul. Di surat Al-Mudatsir. Ya ayyuhal mudatsir kum fa'andir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur. Tata disebutna eta wahyu anu kadua. Turun wahyu anu ayat ieu Rasul ningali we bentukna Jibril anu asli. Masyaallah sabab ningalina ieu waktu Kangjeng Rasul di guha teh katingali ieu wujud aslina malaikat Jibril ngabeberkeun jangjangna sehingga ieu Kangjeng Rasul ngahod-hod katirisan. Rasul teh ningali pertama bentukna Jibril nu asli lamun urang mah modar. Ningali wujud pertama Jibril teh gitu. Tah lungsur ayat katilu surat Al-Ankabut. Surat kaopat wahyu kaopat surat Al-Hijr. Kalima surat Al-Lahab. Tabat yada abil habi wa tab teh dilungsurna surat wahyu kalima. Terus kagenepna surat Asy-Syu'ara wa andir wa asiratakal aqrabin. Surat anu terakhir Al-Maidah. Anu ayat tungtungna Al-Maidah ayat 3. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Ayat terakhir teh eta surat Al-Maidah. Tah sempurna we sadayana dirangkum jadilah 6.600 ayat dibagi deui ku Rasul 114 surat dibentuk deui jadi 30
masjud sakumaha sesuai tertulis nu aya di Baitul Izzah teh ya. Saya sejarah Al-Qur'anul Karim ngan secara datangna wahyu ieu ka Kangjeng Rasul rupa-rupa ieu Kangjeng Rasul anu sumpingna teh aya anu langsung Kangjeng Rasul teh melalui malaikat Jibril ngalebetkeun kana manah sehingga tos ngaraoskeun we eta kalamullah teh Al-Qur'an teh aya we dina lebet manah Rasul disebut Ruhul Qudus. Hiji eta kaduana nyaeta datangna wahyu malaikat Jibril sumping ngarupakeun jalma teras ngawurukan ka Rasul sehingga Rasul uninga yen eta teh malaikat Jibril parentah Allah nu paling aheng sumpingna wahyu ka Rasul datangna ieu seperti suara lonceng anu ngagenjereng ceger beuledak paling abot ieu sumpingna wahyu ti Allah Al-Qur'an teh datang seperti kitu sehingga Kangjeng Rasul nepi ka berkeluar cai karingat ngahodhot muriang demam dahsyat ku ngagenjrengna sumpingna ta wahyu teh lamun ka urang pasti paeh modar gitu paling banget na eta. Terus ayeuna ti iraha meunang ngajadikeun ieu Al-Qur'an tertulis ta eta mah zaman sahabat saha Kangjeng Nabi Sayyidina Utsman. Ta eta sebelumna eta Al-Qur'an teh acan ngajadikeun buku. Kangjeng Rasul sawaktos kenging wahyu teu cap talar baheula mah. Sabab otak-otakna hebat ditala. Nah terus we aya we ku Kangjeng Rasul piwarang dicatetkeun. Ngan dicatetkeun sanes dina kertas. Kangjeng Rasul ngagaduhan penulis wahyu. Tak kapungkur kengeng wahyu ti Allah Al-Qur'an dihafal geus hafal terus ditulis tina batu tina tulang-tulang tina palapah korma tina kulit-kulit hewan jeung naon bae anu bisa ditulis can aya kertas can dibukukeun baheula mah kitu tah saha penulis wahyu Rasul waktu harita para sahabat aya 5 sahabat. Ieu sahabat anu 5 penulis wahyu Rasul. Kahiji Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Penulis wahyu eta geus sami. Kaduana Sayyidina Utsman bin Affan. Kateluna Sayyid Ubay bin Ka'ab. Kaopat Sayyid Zaid bin Thabit. Kalima Sayyidina Muawiyah. Pada antara 5 sahabat penulis wahyu Rasul, saha nu pangseueurna nyatetkeun wahyu Rasul nyaeta Zaid bin Thabit. Kangjeng Rasul nerangkeun kana susunan-susunan ayat Al-Qur'an teh. Terus nganjurkeun anu kudu ditulis teh waktu harita mah Al-Qur'anul Karim mungkul. Salian tina Al-Qur'an ulah dituliskeun sapertos al-hadis ulah. Waktu harita mah sabab si saru. Mana Al-Qur'an, mana Al-Hadis. Nu diparentah ku Rasulullah waktu harita ka sahabat anu 5 ieu termasuk sisirna Zaid bin Sabit hanyalah Al-Qur'an saja yang boleh dicatat. Al-Hadis mah ulah cap talar sabab si saru. Tah kurun-kurun zaman tos beres disusunkeun tos aya ieu disusunkeun tina palapa tulang tersusun lah. Tos sesuai teh mimiti tina surat Al-Fatihah terus asal kan ngacak teh tina Al-Alaq tuh disusunkeun ku Rasul satosna wahyu anu terakhir surat Al-Maidah teh dibereskeun ku Rasul tah susunan tos beres kieu teh disimpenlah ku Rasul sehingga sabada Kangjeng Rasul pupus nya harita digentosan ku Khalifah Sayyidina Abu Bakar aya disimpen di dinya gitu. Terjadi weta zaman Sayyidina di masa Sayyidina Abu Bakar ketika loba we jelema anu ngaraku nabi. Masyaallah. Zaman Khalifah Sayyidina Abu Bakar loba para sahabat anu murtad dan teu kuat imanna, terutama jalma-jalma urang Najd Yaman jeung urang Yaman sehingga nolak kana mayar zakat. Eta sawaktu zaman dipimpin ku Sayyidina Abu Bakar sehingga terjadilah dirinya perang gede di zaman Sayyidina Abu Bakar sehingga nepi ka 70 sahabat gugur maraot anu penghafal Al-Qur'an. Dugikeun ka waktu dugikeun saur Sayyidina Umar ngarasa khawatir sieun ku seueurna para sahabat penghafal Al-Qur'an parupus.
nya teras Sayyidina Abu Bakar nugaskeun ka Zaid bin Sabit supaya ngumpulkeun ayat-ayat Al-Qur'an anu geus ditulis deui, dirapihkeun deui, disusunkeun deui, terus dibeungkeut, tapi lain dina kertas. Masih kene tina palapah dina kulit-kulit. Disusunkeun deui, tah dirapihkeun deui. Nya teras dipasikeun we ka Sayyidina Abu Bakar. Nepi ka wafatna Sayyidina Abu Bakar, kenging nyusunkeun waktu harita di zaman Sayyidina Abu Bakar terus aya disusunkeun deui, ngadamel deui tah eta Al-Qur'an teh. Sabada kang Sayyidina Abu Bakar pupus nya teras eta Al-Qur'an anu ditulis dibeungkeut, dipasrahkeun we ka Khalifah Sayyidina Umar. Dicepeng ku Sayyidina Umar. Sehingga Sayyidina Umar dugi ka pupus di Al-Qur'an anu kenging tertulis ya nya dicepeng we kusaha nyata ku Sayyidina Umar sabada Sayyidina Umar pupus ku Siti Hafsah putrina Sayyidina Umar dicepeng tah ku Siti Hafsah bojona Kangjeng Rasul kene sabab Siti Hafsah teh putra Sayyidina Umar tah Siti Hafsah ditikah gitu ku Kangjeng Rasul. Jadi sahabat anu opat teh Sayyidina Abu Bakar jeung Sayyidina Umar adalah mitoha, Sayyidina Utsman Sayyidina Ali mah adalah minantu. Itu teh gitu. Pan ari Sayyidina Abu Bakar mah Siti eta teh Aisyah. Sayyidina Umar mah Siti Hafsah gitu. Tanyaan ka dieu mah mantu Rasul Sayyidina Ali jeung Sayyidina Utsman. Tah dicepeng ku Siti Hafsah 100 pupus Sayyidina Umar teh dugi ka zaman Khalifah Sayyidina Utsman bin Affan can tertulis seperti ayeuna. Tah mulailah didinya sawaktos zaman Khalifah Sayyidina Utsman tah Islam nyebar luas nepi ka negeri Armenia jeung negara Azerbaijan sehingga nguasailah negara Mesir, Irak, Persia jeung negara Afrika. Dijajah beunang waktu harita di khalifahan ku Sayyidina Utsman bin Affan. Tah didinya loba para kaum muslimin anu katalar Al-Qur'an sehingga loba anu beda dina lapad-lapad jeung bacaan-bacaanana Al-Qur'an. Naon sabab sebenarnya beda daerah beda lugot. Kusabab loba perbedaan dina bacaan Al-Qur'an sehingga eta bacaan Al-Qur'an teh ngajadikeun masalah kudu eta waktu harita loba perdebatan di kalangan para kaum muslimin penghafal Al-Qur'an dirinya. Sehingga kanyawan kusi waktu harita aya perdebatan kaum muslimin penghafal Al-Qur'an dina masalah qiraat bacaan-bacaan. Nyata kusa kauninga ku Huzaifah bin Yaman. Huzaifah bin Yaman ngadangu kana percekcokanana kaum muslimin masalah bacaan Al-Qur'an antara dua jalma. Silih salahkeun, silih benerkeun, cek anu saurang kaula leuwih alus bacaanana daripada maneh. Cek saurang nya alusna urang daripada maneh, hampir pasea. Kadengeun da ku Huzaifah bin Yaman nya dilaporkeun weh ka Sayyidina Utsman nu aya di Madinah. Masalah dua jalma teh anu keur parasea paloba omong masalah bacaan-bacaan Al-Qur'an. Nya akhirna teras Sayyidina Utsman teh miwarang weh ka Huzaifah bin Yaman kedah dihadapkeun eta dua jalma. Sapartosna dihadapkeun ka Sayyidina Utsman eta dua jalma teh akhirna didamaikeun deui we ku Sayyidina Utsman. Nah, mulai tidinya Sayyidina Utsman nyandak sadayana lembaran-lembaran Al-Qur'an anu disimpen di bumina Siti Hafsah teh anu ditulis di waktu zaman Sayyidina Abu Bakar. Tuluy Sayyidina Utsman ngabentuk weh panitia didinya selaku ketua panitia aya sabaraha hiji, aya opatan. Nyin panitia ka hiji Zaid bin Sabit, kadua Abdullah bin Jubair, katilu Sa'id bin As, kaopat Abdurrahman bin Haris. Tah ieu anu opat sahabat ditugaskeun ku Sayyidina Utsman kedah ngabukukeun nulis nyusunkeun Al-Qur'anul Karim anu aya dina lembaran-lembaran teh anu dibeungkeut anu disimpen dicepeng ku Siti Hafsah teh mulai didinya. Naon sababna? Sabab waktu harita geus aya pabrik kertas di zaman nyata anu aya di negara Persia. Waktu harita di negara Persia aya pabrik kertas kakuasai ku Islam zaman Sayyidina Utsman. Nah, beunang eta aya bahan tah mulai didinya dituliskeun eta Al-Qur'anul Karim nu aya tercatat anu tadi tina papan teh tina tulang-tulang palapa korma teh. Maksud tujuanna Sayyid Utsman naon?
pangna dirobah, pangna dituliskeun, dibukukeun. Kahiji maksudna supaya jadi pedoman kaum muslimin kana bacaan Al-Qur'an, kana hiji Al-Qur'an patokan di akhir zaman kadituna. Lamun teu aya wasilah ieu mah nya urang Al-Qur'an, bener teu? Ieu non ti Sayyidina Utsman pertama, kaduana maksudna supaya bacaan Al-Qur'an ulah ngajadikeun percekcokan, akur kabeh, ulah silih debat. Al-Quran anu disalin nyata ku sahabat anu opat anu pencatat. Waktu sarita Sayyidina Utsman ngadamel Al-Quran teh 5 kitab, 5 buku. Tah maksudna naon ngahijikeun kaum muslimin supaya akur kana hiji mushaf anu seragam ejahanana jeung tulisanana. Teras supaya ngahijikeun tertib susunan surat-suratna Al-Qur'an jeung saterusna supaya ngahijikeun bacaan-bacaanana Al-Qur'anul Karim. Saparotosna beres eta Al-Qur'an dibukukeun jadi we 5 kitab di ngaranan eta kitab teh Al-Mushaf. Asalna Al-Mushaf nya tadi canak ti isim jadi isim maf'ul tina ashab anu aslina dipasikeun deui ku Sayyidina Utsman ka Siti Hafsah. Jadi sapari riwayat Sayyidina Utsman nyanak buku teh anu Al-Qur'an ti Siti Hafsah teras ditinggalikeun disaksian ditulis di dinya teh geus beres menang 5 kitab. Siapa penulisna anu 5 teh? Nya anu tadi teh antara Zaid bin Sabit, Kang Abdullah bin Zubair, Sayyid bin As, Abdurrahman bin Haris, senarang Sayyidina Utsman nyalira gitu. Tah ngadamel 5 kitab buku anu hasil nyiplak tina anu eta teh tulisan nu beungeut beres terjadi buku 5 disangakeun ka Siti Hafsah. Tah duka ka mana aya sawasapoe riwayat aya aslina disimpen diabadikeun. Tah ieu anu 5 anu aslina Al-Qur'an eta. Nu 5, tah nu 5 teh saur Sayyidina Utsman disebarkeun. Hiji aya di Madinah dicepeng ku Sayyidina Khalifah Sayyidina Utsman diperbanyak we. Kaduana disimpan di mana? Di Mekah. Diwarang dipercetak jadi ngalobaan. Katiluna disimpan di Syria. Kaopatna disimpan di Basra. Kalima disimpan we di Kufah. Tah 5 kota eta tah anu aslina aya di dinya. Tah sasesa-sasana nyata kengeng no fotokopian cetakan-cetakan ka dieuna. Tah aya we segelintir aliran bahwa Al-Qur'an tercatat ayeuna teh adalah naon cenah? Mushaf lah maksudna palsu cenah, lain asli cenah geus matak meunang we cenah. Teu boga wudu oge nyabak Al-Qur'an. Da peda atama Al-Qur'an mah anyar tah eta suatu aliran sangat batal salah. Tetep Al-Qur'an mah sanajan dikitu diki oge di mana-mana bage tetep ningali datya kalamullah, kalamna kalamun nafsi anu terjadi ayeuna kalam dal jadilah Al-Qur'an tetep eta kudu diagungkeun ku urang sadayana sabab di dinya aya la yamassuhu illal mutahharun teu janji teu meunang nyabak sembarangan Al-Qur'an kecuali bagi orang yang berwudu bersuci. Tah jadilah di dinya disebarluaskeun dugi ka urang ka nagara Indonesia nyaho we Al-Qur'anul Karim teh kitulah bentukna. Tah eta teh pencetakan Al-Qur'anul Karim waktu harita bid'ah hukumna. Bid'ahna bid'ah hasanah sabab teu aya di zaman Rasulna. Tah tu ayeuna al-hadis beda eta mah ku para ulama tabi'in, ulama atba tabi'in, ulama kholaf, ulama salaf, ulama kholaf jeung salaf, qadimin tahirin bedi saparantosna aya terbentuk Al-Qur'anul Karim supaya da ayeuna mah geus moal papisah. Ieu mah Al-Qur'an, moal pahili, ieu mah Al-Qur'an kalamullah, ieu mah al-hadis kalam Kangjeng Rasul. Bedi ayeuna alhamdulillah nepi kudu asal riwayatna heula. Tah ieu masuk kana sifat anu wajib di Allah ternyata sifat kalamna Allah Subhanahu wa taala anu berhubunganna sinarang Al-Qur'anul Karim menyatakeun eta dalilna wa kallamallahu Musa taklima kitu tah.
Jadi saparantos waktu harita dibuktikan bahwa kalam Allah teh tidak bersuara, tidak berhuruf. Anu ngajadikeun dalil wa kallama Musa taklima sawaktu Allah ngandika ka Nabi Musa teh di gunung Sine tur Sina teh. Da ieu Kangjeng Nabi Musa tiasa ngadangu kana kalamna Allah tapi tidak bersuara, tidak berhuruf sehingga dipasihan kekuatan pangrungu ieu Kangjeng Nabi Musa sabara 100.000 pangrungu. Sebab lamun teu kitu Kangjeng Nabi Musa moal kiat upingna kana kalamullah teh ya. Tah sakitu nya eta sifat kalam ayat 13 insyaallah bersambung bagian ke-14 kaunu qadiron jeung saterusna kaunu muridan jeung saterusna. Jadi tahakkukna sakali deui tina al kalam teh kudu loba dzikir, loba eling, tah kulantaran berbentuk ayeuna aya kalam qadimna Allah berbentukna jadi kalam tegasna Al-Qur'an anu dilungsurkeun ku Allah ka Rasul, tah kurang kudu dibaca, kudu dipelajari sabab didinya muatkeun mangrebu-rebu masalah hukum teh anu aya jadi 6.600 masalah atawa ayat teh disebutna teh katosna tah kitu larupina insyaallah bersambung oge apunten dina lafadzna wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.